pangide jeung cece ieu curhat di dapur ngahibur dulur. Amat baraya ulah bendunya anu nuju nyeri suku lalinu gede hulu karopok huntu amat ulah barendu ieu ukur curhat esilaku teu ieu mas. Cece boga salaki ya unggal poe paribasa ngawede. Cece unggal poe boga salaki paribasa ngadepo. Tapi ka unggal poe eta poho ka cece ngahare-harekeun. Urang curhatkeun wae nya. Gareongkeun. Urang gareongkeun cerita ku cece nya. Au, au. Aduh, kala urang geulis ya. Akang teges kolot kerenat ulah nyandu main selot. Akang teges kolot isin ku Yuswa eta kulit geus parareot. Hampir umur kana 85 tahun ya boga salaki teh nya tapi unggal poe kitu jeung kitu we main selot. Lajengkeun deui ulah tuluy ngadepo mending pake resiko. Ulah tuluy ngadepo eueuh si bobo. Ulah tuluy ngadepo akan jadi boloho nepi ka poho. Nepi ka poho ieu sarejeng bojo. Pangating ku anteng merenya main selot ieu. Akang tegas kolot eureunnan ulah nyandu main selot. Aduh akang tegas kolot isin ku Yuswa eta kulit geus pareot. Eureun atuh Kang ulah tuluy ngadepo mending pake resiko. Ulah tuluy ngadepo eueuh si boboko. Ulah tuluy ngadepo akang jadi boloho nepi ka poho. Sare barang jeung bojo nepi ka poho ieu bakal tingku ku gelo-gelona selot. Kacanduan disaprak akang main selot. Akang ngapoe di popolotot. Disaprak hobi main selot. Awak peot nyolorot kolor nepi ka morosot ieu. Bergengergungna ieu. Sok sia nangtot. Dadah. Akang tegas kolot. Aduh. Eureunnan ulah nyandu main selot. Eureun Kang. Akang tegas kolot. Isin ku Yuswa eta kulit geus pareot. Ulah tuluy ngadepo mending pake resiko. Ulah tuluy ngadepo eueuh si boboko. Ulah tuluy ngadepo akang jadi boloho nepi ka poho. Sare barang jeung bojo nepi ka poho ieu unggal poe da kieu we jeung kieu. Disaprak akang main selot. Unggal poe akang dipopolotot. Disaprak akang main selot. Awak peot nyolorot tapi ka kolor ge morosot ieu sebenongtot. Ulah tuluy ngadepo mending pake resiko. Ulah tuluy ngadepo akang jadi boloho. Ulah tuluy ngadepo eueuh si boboko nepi ka poho. Sare barang jeung bojo nepi ka poho si eta si akang. Akang tegas kolot eureunnan ulah main selot akang. Dicurhatkeun di dapur cece. Dapur cece biasa menghibur. Yuk dadah, yuk bye bye.